Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, wilujeng patepang dangu deui sareng simkuring Mang Caca anu ngarencangan dina ieu acara atanapi konten dongeng Sunda di kanal YouTube Capruk Radionet. Salah sawios kanal YouTube anu mintonkeun konten-konten sabudereun seni budaya anu aya sakudak sakedikna informasinya utami nama hiburanana. Anu dina dangat ayeuna teh bade neraskeun hacarios judulna Wawales karangan Ki Wangsa. Kumaha kabar para wargi kaum dangu netizen sadayana? Mugi-mugi sapapaosna aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala nya. Sing sarehat sakula wargina lancar usaha ikhtiarana sadayana. Wargi kaum dangu netizen sadayana sim kuring tekendat kanuhunkeun kana sakur pangrojong ka ieu kanal YouTube Capruk Radionet. Capruk Radionet anu mangrupi manco kana konten-kontena, anu mangrupi subscribe-na, anu nge-like-na, ngabagikeun link-na, oge anu parantos nyerat komenna. Boh bilih aya anu nembe sumping, alhamdulillah hatur nuhun. Mangga mugi-mugi konten-kontenna katampi. Supados aya notifikasi saperkawis konten anu nembe medal, mangga kantun diklik wae seratan subscribe anu aya di palih katuhu handapeun videona. Biasana kotakna beureum seratan bodas tanapi kotak hideung seratan bodas gitu. Carios anu tipayun tos ngadugikeun kana obrolan antawis Kustama sareng Ruding nya. Harita Kustama nuju bingah kabina-bina margi tepang sareng Ratna. Tah, kumaha carios salajengna ieu? Mangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos, urang lajengkeun. Kita kuntungnya ngakan ramo keur jong-jong we ngalamun eueuh kitu teh tadi teh ari jarato teh. Aduh, dasar keur sia ieu teh euy. Duh, tuh ieu tingali rame kabeulem rapat ge teh kaburu. Ruding kutuk gendang. Nah aya rapat kitu Rud. Da kuring mah teu kungsi kabejaan. Nanya euy. Eta Pak Direktur tengah bejaan euy. Kustama kaget. Nya eta cenah euy. Heuh nya eta ngaradak cenah. Coba we tanyakeun atuh. Hasilna ka paparman tah. Temba Ruding. Mau era marentah pikeun manehna mah. Cacakan kadunungan upamana kawantu sobat dalit jeung geus teu asa-asa. Kajen ari kitu mah. Da salah di urang atuh nya. Jawabna bari kusiwal ngodok rokok filterna sok ditunda di luhur meja. Jadi kumaha ye rencana teh ye? Kustama nyelok. Naon? Maluruh Ratna teh Kus? Nya eta. Ya. Ai cek kuring malah moal kapanggih Kus. Lantaran kota Bandung teh atuh lain kota leutik. Lamun geus panggih alamatna kakara kapanggih, moal kungsi meakeun sapoe. Nah make kudu nanyakeun alamatna sagala. Ari kuleukeun di teangan mah, jeung kapanggih atuh. Ih, tidak bisa. Kudu aya alamatna. Rudi ngajebewan. Buktina geuning, teu kudu hese ye. Nah aku mah kitu. Ruding kaget. Ratna teh geus kapanggih Rud. Tepira geuning di parapatan Wado, di parapatan Dago gitu. Padahal mun ti bareto mah nya ngadon dahar di dinya tah. Wal kudu hese neangan. Dasar we geus milikna kudu patepung deui. Ngadenge keterangan sobatna kitu,
Nyel hatena asa katunjal. Dumeh boga pikiran tang tu Kustama leuwih teu heula ngedalkeun maksudna. Rei banget Ruding ngadadak pias, tapi kituna teh teu ditangarakeun teuing. Manehna ngalalemu ku padanya itung-itung nyelok ka sobatna. Aduh, nanya make bisa tepung segala. Ruding api-api. Heeh ya pugu ge. Teu sangka rek tepung deui. Nya eta maksud teh naha bat kaparangan kaparapatan dago atuh. Ih, apan rek nyamper si laing ya. Tadi teh pan isuk-isuknya. Nah, tapi maneh teh pan geus indit. Sakalian cekeng teh rek neangan warung sangu. Lantaran ti imah teh teu sasarap heula. Eta na barang turun teh euy. Eta bet nyiratna keur kerah keri di warung. Oh. Kutan. Duh, mun pareto atunya. Ruding api-api teu nyaho. Terus mun geus tepung kitu kumaha tah lakona ya? Ruding penasaran. Ditanya kitu ku sobatna para wargi kaum dangu. Derek-dek we Kustama nyaritakeun babadamian jeung Ratna. Ditetek taya anu kaliwat. Teu dikelir deui nyaritana teh kawantu lantaran manehna jeung Ruding teh sarasiah. Sakartu mun ceuk basa barudak ngora teh mah. Tah tamat nyaritana, Ruding ngahulang angeuna asa kabadug siku. Dumeh geus kapiheulaan ku sobatna. Nah atuh, kawas nu ngahulang Rud. Kustama detep. Henteu. Atuh we nu aya kitu. Rudi miceun semu. Ari den Kustama teu nyangkaeun yen Ruding boga hate karatna. Sarta saeutik oge di luar pikiranana yen Ruding geus lila wawuh jeung Ratna. Kurikipna akal bulus Ruding dina nyumputkeun semuna estu hese katarana. Numatak pantes Kustama teu asa congo buuk yen Ruding gede hate karatna. Nah syukur we ari geus tepung mah Gus. Keke euy. Kuring rek nepungan heula Parman yeus kedeungnya euy. Ruding cengkat leos tidinya maksud narek nepungan baturna anu kantorna rada anggang tidinya. Nyajung atuh. Bahlila. Sabab kuring aya perlu keneh ya. Jawab den Kustama bari neuteup anu ngaleos. Geus kitu mah deker ngahanca gawena katempona sumangat pisan. Dina keur manggih kabungah kitu den Kustama oge pada umumna nya watekna sok segut kana digawe, segut kana ngurus awak. Pokona mah segut kana segala rupa. Komo ieu geus ditepungkeun jeung mojang anu dipicang camna. Atuh puguh we mun teu segut teh abong deui. Tah, ayeuna Ruding para wargi kaum dangu harita geus aya di kantor Parman. Kabeneran ngan kari manehna wungkul di jero kantor teh lantaran anu sejenna mah geus baralik. Aduh, cilaka man euy man. Rudi jojo nyarita kitu. Waduh, celaka kumaha ari si lain Rud? Parman can ngarti. Si lain leuwih nyaho lain. Oh, ngunaan Ratna nu amboy secantik bidadari. Nya bener man eta teh. Ngan ieu teh Reg Ruding teu kebat nyaritana. Jung nangtung bari ngareretan kaluar bisi aya jalma anu asup kadinya. Lah, dah make jeung culang cilung segala. Kawas kayak Rusia euy. Yus terus Rusia gua man. My secret man. Ulah gayane ngomong Inggris confidentially gitu tah euy. Sabab ieu eta Ratna teh geus tepung jeung dunungan euy.
Heeh, Kustama. Sasata mah sobat kuring euy. Nya durungan sote di kantor gitu tah. Lah, terus dah kubaha. Parman penasaran. Ditanya kitu ku sobatna, atuh derek-dek ruding caritakeun lalakon Kustama tug nepi ka babadamian jeung Ratna. Tamat nyaritana Parman ungut-ungutan. Oh, Kutan kitunya eta yang jadi pikiran ente teh. Gitu. Heeh, eta man euy. Aduh. jadi Ade kumaha ayeuna? Heeh. Pikeun kuring mah yeuh asa goreng. Lamun kudu mundur kitu bae kitu. Cacakan Ratna nolak ka kuring yeuh nya yeuh. Moal oleh diakalan man euy. Najan bari ka nyawa kuring patalak jeung raga. Sok ridho ikhlas keur korban merdeka. wah Salah eta mah. Ridho ikhlas ngabelaan awewe anu jadi kembang kabeumeut kitu. eta Rudi gede hate para wargi kaum dangu. Wah, lah, eta ngerana lelaki. Yakin kudu jadu mundur, pantrang nyerah, ngalus pisan ding. Nyawing teh atuh, jangan tanya, ruding gitu. Oh, jawis. Tapi Kumaha rencana sangkan pategadan ngenteri kipu piye? Jatang tuh we kudu aya pangorbanan atuh man. Ya, kahiji ngorbankeun tali sosobatan jeung Kustama ye. Nya. Ono. Nya. Kadua ngorbankeun pikiran, perasaan jeung tenaga. Itu sudah 3 itu. naon maksudna? Pikiran, perasaan, jeung tenaga itu 3. Jadi totalnya 4. Naon aya maneh ka mana wae teh? Kahiji ngorbankeun tali sosobatan jeung Kustama. Ya. Heeh, terus Kedua ngorbankeun pikiran. terus Ketiga ngorbankeun perasaan. terus Yang keempat ngorbankeun tenaga. Gitu. maneh mah sarua wae lah ngalieur. Geus lah. Yang kelima Naon wae atuh? ditambah ku duit. Soal duit mah yeuh gampang. Nu penting kahon tah tujuan kuring. Teu cukup ku gaji, mobil dijual ku aing ah. Teu cukup ku ladang mobil, ngajual imah kuring lah. Da malaur kosong ieu lah, sok lah. Parman ngantalkeun curug kabiwina, tanda ulah nyarita. Lantaran penjaga arek asup kadinya. Trok, panjaga ngetrokan panto. Ya, masuk. Jawab anu ti jero. Brai penjaga kantor mukakeun panto. Cen, gak ganggu sakejap. Penjaga rangkuh. Waduh, Aya naon mang? Parman neuteup. Wayogi kajen, rujing ngajawi. Diancos ku pawakil majawi. Cek penjaga. Oh, mang. Bajakeun we. Keur badami keneh kitu. Ngeunaan perusahaan. Kitu emang bajakeunnya. Tembak Rudi rada tegeug. Mangga tuh, mangga. Cek penjaga bari ngaos deui tidinya. Jadi ente arek ngorbankeun tali persobatan. Tapi kumaha? Lamun aya ngakibatna di akhir. Naon maksud maneh? Dipecat maksudna? Iya, misalna. Teu jadi soal. Tidi mang teu laksana karatna lah pokona mah. Oh, Ya hade. hade ari kitu mah. Tapi naon anu ku kuring Bisa dibantu. nyawa maksud uing teh siasat anu hade kitu man. Cara anu rikip. Sangkan caina herang, laukna beunang gitu. Oh. Gilanan. Bentar dulu. Tak mikir dulu. Lah, Si itu kan kesohor punya ilmu pelet. Ente mampu atau aku mah? Tong nyaritakeun soal pelet lah man. Hese lah zaman ayeuna mah. Teu mental alias camal. Meh geus 8 kali Sabtu. Wiridan atawa ngemat. Anger we. Eta si Rata teh teu daek mere kaputusan ka kuring.
Wah, yo, nih, sing penting itu zaman ayeuna mah otak, titel, duit, karo harga diri. Oh. Tapi halus, eta pate gadan teh kuring setuju. Kuring setuju pisan ding. Ngayeuna kieu ye. Taya jalan anu alus antara si laing jeung dewek nyewa teh kudu nyumput buni di nu caang gitu. Nah, maksudna kumaha? Batur anu karep, urang anu ngatur. Gitu, pan beres. Parman nepakan tak ruding. Kala batur anu kaharep, terus urang anu ngatur. Kumaha teh? Lah. Oh, jadi maksudna mah kudu nyawa tanaga gitu. Tanaga batur. Dah, gitu. Eta akan rikip. Pokoknya beres. Tapi ingat, ojo lali. Naon? Modal Parman seri deui. Nya geus atuh lah. Hade kitu malah. Kuring satuju sok lah. Temba ruding bari unggut-unggutan para wargi kaum dangu. Tapi sing ngedut. Ente ojo sika-sika musuh karo Kustamaku, ha? Najan nya oge musuh. Artina anggap musuh di dalam selimut. Musuh di dalam selimut? Ya, apalagi sama tuh. Naon teh? Tumila, to. Ya, dasar deso. Maksudna kumaha? Musuh dalam selimut mah heueuh atuh. Tongo, tumila. Lah. Pikirannya cuma nyampe tumila. Tongo. Enggak ada yang lebih tinggi lagi apa? Yo, musuh di dalam selimut itu kayak bukan musuh, tapi dekat sama kita, kayak baik sama kita, gitu. Oh, musuh di jero simut gitu maksudnya. Lah itu bener. Oh, lah, beres lah. Sampean itu biye. Musuh di dalam selimut nggak ngerti lah, musuh di jero simut ngerti. Nyanges lah. Rudingnya kakak seri bakat ku atoh dumeh geus manggih siasat ti baturna. Nah, perkara ratna kuring sing lungtik ya. Nu penting persekote. Persekote. Soalna kuring teh ngkur lieur ku duit yo. Alias GBHN. Naon eta GBHN segala? Lah, sampean udah ngerti GBHN toh? Heunteu. Gaji beak, utang numpuk. Parman seri bakatku atoh pedah menang objekan anyar. Saenggeus rencana nyindek kana kasimpulan. Ruding ngaleos tidinya sup ka kantorna. Kasampak dan Kustama keur jongjon ngahanca gawena. Ari Parman gancang balik lantaran geus waktuna balik ngantor. Kumaha? Beres Rud? Naon cenah hasil rapat teh? Kustama neuteup. Biasa. Soal pemeriksaan di pusat. Nya kudu beres roes kitu tah segala rupana. Disiplin kudu ditingkatkeun. Nyarupa-rupa we gitu tah. Waktu ngantor kudu make seragam dinas. Nya biasa ari ke bawahan mah kitu. Pamingpinna sorangan tanpa pakai seragam. Lah, bosan ngadenge dakwah, disiplin teh lah. Tiba heula ge nepi ka kiwari sarua wae. Dakwah dilaksanakeun mah tara. Rajeun ari inget eta ge. Yeuh. Ari kahayang teh rapat gedean kitu mah anu dibahas teh kenaikan gaji. Sakitu gaji keset teh lah. Yeuh, leung si laing jadi wakil direktur, aya tunjangan. Cek Ruding, nyarita nasi ganu heueuh we. Padahal mah teu nyahoana naon, nanyakeun ge hanteu. Nah bet nyarita kitu. Yeuh. Nu nya mah ukur silih sangka, Rud. Kanyataanna mah sarua we jeung si laing. Nu beda teh meureun ukur gaji isad saeutik.
tembalna beri nutupkeun bukuna. Kumaha? Rek terus nepungan rata teh Kus. Rek atuh. Apan lantaran geus janji ya. Nah, atuh nya wayahna we teh kudu dianternya. Lantan bieu teh aya titip amanat ye. Kuring kudu buruk-buruk balik. Aduh kaya naon di imah teh ye. Ruding ngarek ka Aleksan. Nya teu naon ari aya halangan mah. Nya kajen sorangan oge lah. Geus apal ieu alamatna? Tah nya kitu we Kus. Nah tuh geus kuring rek balik heuranya. Bisi arep-arepeun ye nu di imah. Tembak Ruding terus ngaleos ninggalkeun kantorna. Sup ka jero mobilna, gerung disada, geleser maju lalaunan ninggalkeun buruan kantor. Beuki lila beuki tarik nyemprung ngajugjug imah Parman ka Cicadas. Amun teu gancang ngarek ka siasat, hancengan pasti kahakan sobatnya. Muga-muga we rencana kuring hasil bucek ieu ah. Cek gerentas hatena. Ari Den Kustama parawari kaum dangu. Harita kakara kaluar ti kantorna. Geus kitu mah leos tidinya muru mobilna. Teu lila dius mobilna nyemprung kadagokeun maksudna rek nepungan heula ratna. Jeroning mulak malikeun setirna teu elat tinggal heot awahing ku bunga. Lagu loncong deui maca. Tong geus aing mah. Kira-kira wanci tabuh 7 peuting. Kustama geus tepi ka warung Ratna. Juut manehna turun. Barang nyidik-nyidik tetela di jero warung teh loba jelema anu keur barang dahar. Kusabab bisi ngerasa kaganggu atuh gutrut we nulis dina cangkang rokok geus kitu asup ka jero. Geuning ka engkus. Ratna neuteup. Bade tuang Kang. Muarat. Aos we ieu ye. Kustama ngasongkeun kertas rokok gancang di tampanan. Geus kitu leos tidinya muru deui mobilna. Ratna nyelang heula maca. Rat, bilih engkang teu tiasa nepangan. Dinten Minggu diantos di rompok. Alamatna Jalan Buah Batu nomor 1777A Blok 4 halaman 5. Enggak atuh Neng. Yo patuangan tos murilit yo. Gampil ngawas serat malah. Cek supir bemo bangun anu teu sabar. Nyanya. Punten we Pak. Jawabna bari terus ngeduk sanguna deui. Neng, nyanggakeun hacena ya, kantun nyamaraan panginten ya. Cek Mang Darya pagawe didinya kituna teh bari sok nunda sate. Waktu Rita mah warung Juragan Mulyana rame beda ti cara sasari. Keur mah kajojo satena, katurug-turug palayana oge mojang geulis. Puguh we sakur langganana teu sirikna unggal poe hayang nempo anu geulis. Pikeun lalaki anu teu nguntup mah seubeuh ku nempo beungeutna oge. Itung-itung cuci mata we cenah. Komo supir-supir bemo mah pangremen-remena malah sok rajin ngaheuheuyan sagala. Ngan henteu nepi ka noel kado mah. Ngan wajar we heureuy saeutik mah ku basa-basi pikaseurieun. Euleuh para wargi kaum dangu netizen sadayana. Rupina cag heula ieu carios wawales karangan Kiwang Sadewi ka dieu. Kumaha lajengna ieu carios? Mangga teras manco dina dongeng Sunda ieu. Sim kuring tekendat na dihapunten tina segarupi kekirangan sareng kalepatan dina maoskeun cariosna. Boh bilih aya nu kasabit nami nuju alit kasebat tempat sareng asma dewasa sanes kaya ngahaja-haja mung saukur kaleresan bae. Mugi-mugi aya mangpaat aya hikmah utamina mah hiburanana
tina sakur carios anu dipidangkeun. Sim kuring sejamit mundur, urang patepang dangu deui dina carios salajengna. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Bakto.